الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa anwala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah, ilahi hadha dhulli zahirun baina yadaik wa hadha hali la yakhfa alaik minka atlubul wusula ilaika wa bika astadillu alaika fahdini binurika ilaika wa aqimni bisidqil ubudiyyati baina yadaik. Ilahi, ya bareng-bareng. Hadza dzulli dhahirun baina yadai. He pangeran abdi, ieu kahinaan abdi dhahir paeunun Gusti. Wa hadza hali la yakhfa alai, ieu kaayaan abdi tos teu samar mungguh salira. Ya Gusti abdi ieu nya hina abdi, tingkah abdi tos teu samar paeunun Gusti, tos dohir paeunun Gusti, pakirna hinana. Orang yakin pisan, orang pasti cilakana lamun teu ditulungan ku Allah. Orang pasti cilaka lamun teu ditulungan ku Allah. Tos tong ragu deui, tong ragu pasti cilaka lamun teu ditulungan ku Allah. Lemah orang lemah. Ditulungan ku Allah entong ya ini hirup 70 tahun hirup di alam langgeng ge urang moal kakurangan naon-naon langgeng paeh deui tapi urang moal kakurangan naon-naon lamun ditulungan ku dipinuhan ku rahmat Allah. Urang ayeuna memeh paeh ya niatan urang ka Allah hayang teu dicabut rasa pakir ke Allah, teu dicabut rasa hina paeunun Gusti Allah. Niatan hayang tambah pakir, tambah rasa pakir. Ya dicontohan ku saehina sidiknya. Ya dikeun kapus kitu teu peduli urang pangkat urang rek ulama, rek kiai, rek pemerintah, bahkan rek wali sekalipun terpeduli ya. Bahkan orang dibejaan kalau orang teh ahli surga pang intelek dan ada surga Firdaus. Orang yakin nanti bakal terkena surga Firdaus. Tetap we sopan santuna orang teu leungit pakir ka Allah Subhanahu, teu leungit rasa hina paeunun Gusti Allah, karena itu identitas orang. Jadi identitas orang, derajat orang nu asli di dunia, nu jadi sabab derajat asli di akhirat adalah rasa fakir, rasa hina. Ulangi deh ya, derajat asli orang di dunia tenon rasa fakir, rasa hina. Sabab eta mau jadi sabab derajat mulia di akhirat.
Jadi ukuran kemuliaan ke orang di akhirat teh salah satu tanda nanti nyata ukuran rasa fakir jeung rasa hina ayeuna di dunia. Semakin tinggi rasa fakir jeung hina orang ke Allah di dunia, berarti tanda bahwa orang teh tinggi derajat orang di akhirat. Mula ada rasa fakir kalau teh istigna rasa mulia. Jadinya itu rasa mulia, rasa kebutuh ke Allah. Berarti orang mau aya derajatan di akhirat gitu. Maka etalah rahasiana aya ya. Jelema beumari teh mobil boga imahna alus tapi hutangna loba cenah. Eta hayang rasa fakir cenah. Hayang naon cenah? Nah eta tarekoh Cihamerang cenahnya. Nah cina kabang we rasa fakir kayak gitu. Batur aneh kan, aduh nah cina aja gitu ya tamu minjeman duit. Tah yang rasa fakir ya gitu. Hayang yang rasa hina. Tapi lamun hutangan mah, hutangan mas, hutang mah beda tuh ibadah teh ya biasa-biasa we gitu. We dari orang di komal harpun batur ditagihna, aduh dunia tanya asa runtuhnya, aduh berem banget ya, masya Allah ya, beak darajatnya beak ya, komo orang ayeuna ke daftar umroh ya, ke imigrasi mobil di stop kulising, itu apa, letik hati langsung taraskan gak kawayamin itu insya Allah rendah sudah rendah tentang kerendahan teh lamun diasal ke Allah teh cik Allah teh tak eta hebatna eta moal sabaraha urang aya harga mobil jeung harga parkir arep moal sabaraha mobil saya sabaraha hargana paling 500 juta 500 juta lah ya, mobil butut setik 100 juta lah gitu 400 benang 50 mulanya. Tapi ya terasa fakir anu dihadiri ku Allah mah teh eta moal bisa dibayar triliunan moal rasa fakir jeung rasa hina anu dibikeun ku Allah waktu cokot mobil leasing eta moal bisa ditebus ku triliunan rupiah moal saking ku mulia-muliana saking ku hebat-hebatna harga rasa fakir dan harga rasa hina anu dibikeun ku Allah. Jadi rasa fakir rasa hina teh lain kahinaan justru derajat. Lain deui rasa fakir jeung rasa hina hareupeun Gusti lain kahina justru naon derajat. Justru rasa beunghar rasa aman eta kahinaan. Lain deui rasa beunghar tuh rasa aman justru kahina. Ya awas sih pemikirannya mulai kawin terjadi teh saha. Aduh baru Gusti asah cenah we terjadinya kawinannya padahal mah rencana malam maulidan bari nyunatan cenah sunatan eta tiwana ya saat teh di sunatan malam Jumat terjadi cenah jadi kan mundurnya terjadi gitu ya tentunya hina aduh jang sabar we jang cenah can waktosna ujang-guyang tuh Masya Allah ya. Nyatanya rasa fakir rasa mahal bersama mahal ya mahal tuh bisa orang dipakai itu bisa tuh diberi mah tuh bisa tuh diberi mah ku Allah yang rasa hina yang mah bisa mah dihina-hina ge mah orang ayeuna wah geus boga derajat boga duit teu beak-beak bingung orang ayeuna itunya memajikan anak ini itu hese dibalik pakir hese hutang geus kabayar digaweung geus kabayar eta hese pasti pakir teh hese ka urang anak keur dibasa pakir teh awas berasa pakir rasa hina ulah nyangka eta teh kahinaan justru teh anugerah ti Allah Subhanahu kan lu pintarnya gitu Gusti bios we abdi mah duit loba oge gitu ngan rasa fakir mah hayang tetep we dibere Gusti
Gusti biasa abdi mah dibere afiah ku Gusti, dijumponan lu seger kabutuh ngan pakir mah alim dicabut ka Gusti. Sapi identitas abdi Gusti, ya identitas abdi. Kembali Gusti loba duit kembali. Kembali abdi afiah ti Gusti, kembali dibarokahkeun hidup. Ngan hapakir mah mung dicabut. Hati yang mung dicabut pakir, yang mung dicabut rasa hina. Enak kebatu disebut jelema mulia, itu baik. Tapi rasa hati harus Allah rasa jadi jelema hina. Sebab kamuliaan sesungguhnya itu adalah diberi rasa hina. Kahinaan sesungguhnya diberi rasa mulia. Tinggal di. Ulangi. Kahinaan sesungguhnya diberi rasa mulia, kemuliaan anu sesungguhnya diberi rasa hina. Jadi ketika orang diberi rasa hina ku Allah, mulia apa hina? Mulia. Ya Allah, hina. Gusti hadza kulli zahirun baina yaday Gusti, tinggal lihat. Itu mah itu wali. Ya. Muridna kutub ya. Muridna Abul Abbas muridna Abbas murid Abu Said Sadili ya. Nyong celang murid nyong celang incu ya. Incu ti Abu Said Sadili, tapi nyebut lagi itu hadza zulli zahirun banadik Gusti kahinaan abdi. Masya Allah, mudah-mudahan orang karek boga mobil 10 sigi ke sombongnya, udah biasa 10 siki ya. Tuh bisa lamun dunya nya geus di ayana saku urang, dunya na saku urang, akhirat dina jaket urang misal. Kerajaan langit, kerajaan bumi ya, geus dikuasakeun ku Allah ka urang. Eta lamun urang teu diberi rasa pake rasa hina ku Allah, eta kerajaan teh ulah naonan teh. Masih keneh mewah keneh urang dipakir dibere hina, tapi urang teu boga naon gitu. Sabab kieu patokanna ieu tinggal dipingin sadang kupingkeun. Cing, kira-kira aya teu ya diijir kamewahan teh kira-kira sakabeh kamewahan anu ujung-ujungna hina. Ulangi deui. Kira-kira diijir mewah tuh hiji kamewahan ujungna hina, ijir mewah tuh sakabeh kamewahan ujungna hina itu tuh ijir mewah tuh. Naon kira-kira anu ruksak disebut mewah ya mah? Wah, geruksak mah ruksak ya naon mewah nah. Mewah teh makana itulah ya. Resep di sana sidik gak usahlah nyandung itu nyana sama beranger bakal rusak bakal pewotnya bakal koclak terus saya beli 10 ya anger bakal koclak itu koclak ya wadahna koclak urangna ulah bikin kamu mah dipakai geus koclak gitu jaga heulanya awet-awet heula teh kartos teh ya ini kartos cara berpikiran teh kartos teh jadi urang diberi hina teh kamu ya diberi fakir teh kabung haran. Jadi mudah-mudahan orang dipasihan ku Allah rasa hina rasa fakir anu nyaketkeun urang ka Allah ya. Rasa hina rasa fakir anu nyaketkeun urang ka Gusti Allah. Wa hadza halila wa alai Gusti ieu tingkah abdi ya. Tingkah goreng abdi, tingkah lemah abdi layah wa'alaik teu samar penan Gusti. Gusti naon abdi tingkah abdi anu teu butuh tina pertolongan Gusti. Naon sakabeh kaayaan abdi anu bisa nangtung ku sorangan tanpa itu ditulungan ku Gusti itu aya Gusti kabeh ge butuh kana pertolongan Gusti. Entong jadi nasalah nah bener lagi anger butuh pertolongan Gusti. Entong jadi urang goreng na alus lagi anger butuh pertolongan Gusti.
Aduh, hali, masya Allah. Entangnya orang dina ayeuna keur sagala eueuh, nah sagala loba ge anger teu kurang, urang teh butuh banget pertolongan. Awas, biasakeun latih. Masalah kabutuh urang ka Allah, tong dikurangan ku loba duit, tong dikurangan ku urang awak sehat, tong dikurangan segala cukup dipenuhi, tong dikurangan sabab butuh na urang ka Allah ieu na waktu urang keur eueuh duit jeung keur loba duit itu sarua hakikatna. Butuh na urang na pertama Allah teh urang keur loba duit jeung keur loba duit sarua teu kurang teu leuwih sarua, butuh na ka Allah sarua. Urang awak sehat jeung keur geuring ge sarua butuh na ka Allah. Nya makana entong ge urang ayeuna keur eueuh duit keur loba duit ge anger ulah kurang pakir ka Gusti. Entong ge urang ayeuna keur dihinakeun ka Allah, keur dimulyakeun ge urang keukeuh ulah kurang rasa hayang digulungan ku Allah, hayang dimulyakeun ku Allah. Aya jelema tukang ibadah, barang-barang iya ibadah, barang ibadah teh babarengan sarua ya, tahajudna sarua, duhana sarua, solehna sarua, sedekah sarua kitu. Berarti marawat duhanana nya anu hiji teh nu hiji ku Allah, derajatna ditaikeun, ditaikeun ku Allah, disimpen di derajat nu tinggi. Anu hiji mah biasa-biasa. Protes tah kalau teh Gusti ning si eta mah dibere derajat nu tinggi, ai saya mah ning biasa-biasa. Cek Allah ke jawabanna, ih apan ari si eta mah ka menta di dunya ka kami hayang derajat nu luhur, ari maneh mah menta ka kami hayang salamet tina neraka. Nya ini kan kalau tadi kisi cumbon ku saya maneh salamet tina neraka, si anu mah ya tinggali dibere ku kami derajat anu dahayang derajat anu lu tinggal itu. Jadi ka Allah Subhanahu wa taala mah urang dina masalah pamenta mah teu kudu diijir ku kaayaan urang. Ngijirna kaayaan Gusti. Iya ya, ngijirna kaayaan Gusti. Kaayaan Gusti Allah ngijirna. Entong ki ada hari abdi mah jelema kitu pantes. Teu kudu maneh teh pantes teh dari Allah mah pantes mere ka model maneh. Jadi maneh teu pantes teh nya dibere derajat ku Allah ngan ari Allah mah pantes mere derajat ka model maneh. Dan naon Allah mah arhamur rahimin, akramin, jawadun karim. Siapa yang yakin ke Allah mah minta darah cek Allah ya. Kitunya cek Allah sallallaha darah cek Rasulnya sallallaha darajatil ula, sallallaha darajatil ula. Sok minta ku Allah, ku anjeun ke Allah ad-darajatil ula, derajat anu luhur sakalian. Asana Allah teh akramul akramin, jawadun karim. Ida sa'altallah ya al jannata pas'al al firdausil a'la, al firdaus lawan kata surga nu pang tinggina firdaus. Nah sabna fa innallaha la yata'adhamuhu syai'. Kabeh ge anu gede hareupeun Allah mah. Eueunan anu gede biasa-biasa saja. Tah kira-kira nu kitu. Ayo, geus gedean hati orang ke Allah. Gedean sok mah atuh pirage umroh tilu sakitu sih. Geus nyengir ya. Tong leutik hati eta tuh. Nah, itu pirage muldan sakitu sih. Dah. Fa innallaha ta'ala la yata'adhamu syai'. Sabab hareupeun Allah nu gede. Kabeh ge leutik hareupeun Gusti. Aya ya di mana orang ayeuna harapan Allah cing gede tang leutik ya gede. Euy harapan kawin mah kawin ya tuh aneh-aneh teh biasa we.
Masya Allah, Masya Allah. Tasnya guys, cing yakin orang hina banget tapi Allah mulia, cing yakin orang pakir banget tapi Allah beunghar banget, cing yakin orang goreng banget tapi Allah mah sae banget. Orang memang telayak diberi ku Gusti Allah derajat anu luhur, tapi Allah mah layak sesuai dengan sifat Allah mere derajat ke orang anu luhur. Cing jelema mode orang layak teu diberi derajat luhur ku Allah, layak teu henteu hari jelema mode teh layak ngan sesuai sifat orang layak teu orang jelema mode kieu derajat luhur layak teu layak. Tapi ari dat model Allah, dat karim model Allah layak teu mere derajat luhur ku model orang layak. Orang teu layak teh amal orang ini hari rahmat Allah mah layak bae. Allah Akbar. Masya Allah. Jadi entonglah tong tingali bututna orang tong tingali keur palebah butuh ka Allah mah tong ditingali bututna urang. Ari keur ibadah mah tingali bututna urang. Tapi ari keur harup-harup jeung Allah mah tong tingali urang tingali beungharna bageurna. Urang awas ya, ulah tikeun ka aya kurang alus sangka ka Allah. Ulah aya kurang alus sangka Gusti Allah. Itu nya. Tapi orang-orang layak teh kira-kira urang kumpul jeung sahabat Nabi layak teh. Layak teh urang. Jeung model kieu layak teh kumpul jeung sahabat teh layak teh. Tapi ari keur Allah kira-kira Allah keur Rahman Rahimna Allah kira-kira Allah layak teh mere ngajadikeun jelema urang sehingga urang kumpul jeung sahabat Nabi layak teh. Layak ku karimna Allah. Penta orang ke Allah Gusti yang kumpul teh jeung sahabat Nabi, yang kumpul teh jeung Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, heuh bae da Allah bageur ieu. Allah mah bageur ieu sabodo. Oh sia teh masih geus sia. Uyuhan siapa teh di duruk oge batur mah ngarokok teh di mana di terminal ge. Ieu mah hareupeun kita beung ngarokok. Nyebut ahli zikir cenah. Jauh atau jauh model gitu ahli zikir jelema balagungnya anu ngarokok hareupeun kita hayang jadi jelema soleh lamun ku batur dicarekan teh ngamuk sia mulia mana sia jeung aing aja balagug teh heuh kitu jelas jelema balagug meureun mun teu balagug ge moal kitu. Wajar we jelema balagug dicarikan batur wajar teh? Wajar teh? Jelema balagug diomongkeun batur wajar teh? Awas urang ayeuna pagawean model kitu patut dihina ku batur ngamuk. Berarti eta mah gorengna dohir jeung batin eta mah. Dohirna balagug batinna ge balagug. Teu meunang kitu. Urang dihina ku batur masa lu pantas we model aing gitu. Baju model gitu, kelakuan model gitu, duit deh, kawin encan, kacau, ribuhnya, hayang dihina ku batur, kita belagu, sudah nggak apa-apa, no penting hati lega, hati orang lega. Awas orang kanu ngahina orang maliknya hina ulah, petak Allah hayang salamet babarengan, ayo. Salamet babarengan dihampura babarengan bagja babarengan entong urang ngaduakeun batu nu keusum ka urang cilaka entong naudzubillah sumanau cing diraksa urang jadi sabab cilaka batur cing diraksa apa diajarin ke doa ku abuya beula abuya diajarkeun istighfarnya gitu bahasa nanti teh Allahumma gfirli dunubi Allahumma gfir dunubi wa dunubaman dunubu disababi Gusti hampura dosa abdi jeung dosa jelema anu dosana sabab abdi gitu. Ulah hayang batur cilaka sama urang ulah hayang batur kawalat ku urang ulah kemenang urang kudu hayang bagja babarengan ya salamat babarengan mulia babarengan bungah babarengan tong hayang orang awas sing terbuka hati orang legakeun urang di mana orang majiah urang ayeuna urang bageur henteu alus henteu
nya ku batur dihina embung gue hinaeun urangnya kan baik doakeun cing salamat sarare bagja sarare atas teh nah, itu akhlak nya jalma-jalma nu mulia seperti itu urang kudu dibersihan hati urang ya sabab urang lamun urang aya nyeuneu dihina batur berarti urang kotor hati urang aya hasudan hati urang hasud hati urang nya nyeuneu urang nyeuneu berarti aya hasud hati urang pahamnya nah, orang aya mungkin ilahi hada dhulli dhahirun baina yaday wa hada hali la yakhfa alai